Aduh, Pak Haji. Kita nah ngaringkuknya. Heeh, yok euy di. Aya naon tadi teh nalatahkeun di ditu? Heuh, syukur maneh kadari dieu nya. Heeh nya eta latah tadi teh ngadenge teh ka dieu cenah. Heeh. Pangaritkeun aing euy, aing teu gerenah awak. Muriang aing teh euy. Pangaritkeun naon ieu teh dangdaunan apa naon? Heuh, dangdaunan ku sia nya. Ameh gancang. Karungna di mana jeung aritna? Tuh, cokot di kanang di pipir ka itu nya. Di tukang? Heeh. Oh, heeh. Sia bisa rek daang heula teh nya. Heeh. Meuli we tuh deungeun mah gopeun jeung bawang bodas. Oh no. Ya. Heeh. Nya. Ya ampun teh bawang bodas deh kah. Ngomong kurang ayo. Heeh, hayu. Heeh. Eh, gaya Pak Haji nya. Heeh, heeh. Duh, deh kah dia. Di dieu we lah nanya ngala dangdaunan mah. Di mana itu ngalana? Di dieu we, udah loba ieu dangdaunan mah. Tadi si Haji nih tita dangdaunan we cenah geuning. Oh, heeh. Nya. Ke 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 ke. Anu kitu beukieun nya? Dah beukieun dangdaunan dah jang loba ieu. Ke ke ke. Apa kieu nya domba nu kieu? Dah kembae nu pasti mah karungna pinuh we. Dia Kade pae domba ieu ning baju mah pake anu kabeh sakanan. Wah, bututnya. Oh, urang jubarkeun we. Mulyana oge. Heeh. Mang, mang, ieu loba, mang sakieu. Dah urang tamani we saeutik mah ieu nya. Oh, sok tuh. Heeh. Meureun nya. Geus ah, ayo urang kirimkeun. Oh. Nya, ka Haji. Duh, Kang Haji geus beres aing ngari teh. Menang sakarung pinuh. Di mana ini jukut? Di kanang. Di kanang geus dikakanangkeun. Jeung aritna di luhur pangokopan. Oh, parabkeun ku sia sakalian. Heeh. Aduh. Kuliah, kuliah. Ah, moal pikir apa yang cobaan. Tuh nya cek dewek oge pasti. Ya, kuliah anak yang sianya kesesan mah ari itu, ari ngaborongkeun boled heuh teh. Nuhun, Pak Haji. Nuhun nya Pak Haji nya. Heeh, heeh, nuhun. Coba itu pasti cobaan. Eh, ya nyereknya. Nuhun, Pak Haji. Aing rek nang heula budak kuliah. Kuliahna di mana emang Pak Haji? Luar negeri budak teh kah. Nah, di Langgara mana, Pak Haji? Purwadadi. Oh, Eh, Purwadi teh di mana? Tuh, ini tadi ada we teh nyaho. Nah, kadengen nagara teh, Mang. Ampun. Heuh nya. Heuh, gae Pak Haji. Ke ku aing dititah ka dieu budakna. Heeh. Heuh, Aing rek gae. terminal heula nya. Heuh, hayu, gae. Terminal. Lieur urang. Terminal mana cenah dia? Dideng aja tong. Nah, urang mending ngopi ah. Heuh, ayo. Mau. Dek ah, rupa-rupa. Hayang lila na si Haji teh nya. Oh, yang teh bapaeh dek ada. Tuh mana? Eh, dekah garawe dengan caricing we. Mun ah. Ayo gawean sing bener. Oh nya. Yok. Iya sugan anak haji nu gawe di negara Purwadadi teh. Teuing heueuh jiga teh dia euy. Ha itu balah keneh pan. Mun ah, mun mun ah. Balah keneh tah. Tah. Mun ah. Itu ari sing sing eta sena sena caang. Sena caang. Nya mun ah bade. Tah eta nyekelan eta lain kitu kieu tah. Kieu tah. Tah, kieu tah. Kieu meh rapi tuh. Sing bener gawe tah tuh. Nya ah, nya ah. Pira aku gawe kitu. Budak teh ngaringkuk di imah. Nah kunaon ka Pak Haji? Gering sateh teh karukulan ka dieu ina teh. Oh, nah ari eta saha atuh? Oh, heuh. Ari Ujang saha tuh? Abdi Pak nuju miliarian pidameleun. Oh, sia teh gawe ka dieu teh. Hayu sia. Ieu ning baju mah pakaian butut. Oh, bututnya. Oh, urang bujubarkan we ayo ka Abah. Tuh mana ayo ayo. Bawa. No, no, no.